katiga, karya Yayat Hendayana. Kekebul jalan haliber katebak angin katiga antep dina kaca pokok sawareh arasup kana panon. Kekebul kota sarila katebak angin katiga unggut-unggutan dina emper nembongkeun dampal leungeunna ka sakur nu ngaliwat. Kekebul jalan jeung kekebul kota nu sareukseuk kana mata pada-pada miharep hujan silantang pikeun dirina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.